Cek Allah, ayo coba si ada kumaha. Ada kumaha coba, bahwa turun Nabi. Kuarima wali Allah. Wali Allah, mata kanyawan. Ulama, nyaritakan ulama kade. Cek iya itu ya, sing lo badu madehes kagus ya Allah. Urang ti Allah. Dibere umur ku Allah, bakal balik ke Allah. Persiapkan orang yang menghadap ke Allah. Kemudian sing hade urang ieu leumpang di taneuh Allah. Urang mah bangun tenang-tenang bae padahal mah taneuh Allah teh neuleukeun ka urang. Langit neuleukeun ka urang, tangkal kayu neuleukeun ka urang. Urang mah teu boga asa dideuleukeun, teu boga rasa dideuleukeun. Kok kaditunda teu boga rasa dideuleukeun ku Gusti Allah? Jauh ka Gusti Allah, malah judi, malah mabok. Tegoran ti Gusti Allah, dibere susah. Susah, kesulitan. Igi kuari-kuari gerdetegor gugus. Pabrik baralang krup. Nunggu di PHK lebih dari 50%. Pulang kampung gua. Pabrik nu ayah nage insan jelas. Manajemen nunggu di jalan. Lantaran ekspor impor di jalan. Sebab dolar makin naik. Wari nunggu 13,4. Kadituna lamun 14 geus leuwih parah deui. Antara pembelian bahan baku jeung produksi jeung penjualan teu seimbang. Sehingga pemehakaan anu dilobakeun. Lamun kuari encan jelas bakal datang ka iraha, maka pabrik mulai gulung tikar. Geus pabrik gulung tikar berarti karyawan sabara rebu kali kuari keur aya kitu 50 pabrik atau 100 pabrik, sapabrikna menelan manusia. Gitu 2000 baheula keur dirata-ratakeun kali 100 sabaraha jelema nu nganggur pulang kampung kan itu. Terbengkalai nu boga kontrakan nu tadina ngandalkeun kontrakan dia di daharna teh tajang sagala rupa na kontrakanna ditinggalkeun. Maya listrik bapan terus bae. Nu geus si eueuh. Nu kumaha tinggalnya na bae tambang mana aing gantung diri bae gitu ya. Mulai terbengkalai. Ye, bang diurang kumaha pasar kan kuari kurang geus teu jalan. Hatina teu jalan teh kumaha? Jalan mah ala kadar jalan, tapi kan lain cara biasa. Aset sana satu hari meunang 1 juta, kuari mah teu meunang 500 aja. Teh keur carita nu leutik. Carita nu gede, ieu encan jelas datang ka irahana encan jelas. Nah, ieu keur dicoba ku Gusti Allah, nu tenang-tenang santri doang. Santri suka mikiran pabrik, henteu. Santri mikiran tani atuh henteu. Santri memikiran perekonomian tentu nyawa tuh nyaho ke ekonomi ke politik tuh nyawa santri mah sebab nyawa jadi wali kabeh menaik nyawa wali santri ya tuh.